Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang saat ini seperti bapak-bapak ketahui di media sosial demikian gencarnya, teman-teman. Ngan anu jadi permasalahan anak seperti apa kehebatan Nabi Muhammad, dan sama kita harus tahu seperti apa hebatnya sholat, kan itu banyak ulangan saukurnya bahwa Nabi Muhammad teh hebat, sholat teh hebat, tapi kita tidak tahu alasan yang lebih spesifik tentang kehebatan Rasulullah SAW. Ternyata orang yang melegenda sepanjang 1400 tahun dari sejak ia lahir sampai sekarang hanya Nabi Muhammad, yang umatnya masih menjuta di dunia, ya, masih menjuta. Maka seorang penulis menyatakan bahwa Muhammad itu betul-betul the best of the best, orang nomor satu di dunia. Eta teh ngomong teh orang Islam, malahan lain orang Islam teh nyata gitu teh. Orang Nasrani gitu ya, menyatakan bahwa Muhammad itu adalah the best of the best. Orang paling keren dah malah. Karena mereka sudah meneliti puluhan tahun, bahkan sudah ratusan buku. Ternyata setelah dianalisa, jelas dinyatakan bahwa sosok Muhammad itu betul-betul orang yang itu. Ketika mereka mengagumkan nabi yang lain, umatnya tidak selanggeng sampai sekarang, kan. Itu misalkan itu contoh kecilnya aja gitu, kira-kira gitu. Ternyata itu pun kelebihan yang barangkali sedikit dari sejauh mana Rasulullah itu adalah betul-betul the best of the best. Sebelum kita baca di dalam rawi yang sebegitu indah ungkapan cerita sejarah tentang kehebatan Rasulullah, terlebih awal kan dituliskan di dalam di dalam hadis qudsi bahwa laulaka lima khalaqtu aflaka. Jadi tidak ada alasan Allah untuk menciptakan yang lain kecuali Allah menciptakan nur cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu alasan utamanya gitu kan. Jadi makanya wajar ketika kita pengamal ajaran agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah, ketika Rasulullah disandingkan atau disosokkan sebagai orang yang atau yang dihinakan dan sebagainya, mau nerima gitu banyak. Kemudian orang mah jelas-jelas bukan cuma mengaku tapi mengerjakan ajarannya, ya itu. Tempo nama pan anu tara maca salat ge galak Pak, lamun ngadeng Nabi mau diledek teh. Itu. Anu tara salat ge galak atuh da we. Ngadeng Kangjeng Nabi Muhammad kali katuna dipasang tuh, tara salat ge galak. Itu kamu urang masuk salat itu kan. Nah itu seketika ketika ada hal yang mencuat tentang Nabi Muhammad, Islam sedunia berontak, itu menandakan kehebatan Muhammad berarti. Sakitu ya, gitu. Ya. Itu contoh yang paling mudahnya, yang paling mudah diterima oleh kita. Ketika ada hal yang mencuat tentang penistaan kepada Nabi Muhammad, sadunia jelema teh anu teu narima teh sadunia. Padahal Nabi geus teu aya kan itu kan. Itu seperti itu. Nah, itu barangkali hal-hal yang termasuk ketika ini kita akan mengkaji tentang masalah sholat, kita harus tahu persis apa hebatnya sholat kan itu kan. Betul ya banyak. Itu kemarin kurang disebutkan bahwa ternyata sholat itu memang betul-betul ibadah yang sangat luar biasa. Ya. Tapi kan kamari hungkul diumumkan titah gorol warga Darussalam arek nyieun kamar mandi apa tempat wudhu? Tuh tempat wudhu lain kamar mandi ieu. Jang naon? Jang nurek sarolat. Sabaraha cenah eta ngaranna apa? Nya tempat wudhuna hungkul, encan tempat salatna. Eta can anggeus sabaraha miliar teh masjid urang. Ya, masjid urang dieu maksudna lain masjid urang kabehan. Masjid urang dieu gitu nya. Samilieur gitu. Nah itu seperti itu ya. Jadi ada banyak hal yang betul-betul sehingga di dalam Al-Qur'an ungkapan nanti kieu Pak. Aqimus shalah wa itauz zakat. Itu direntetkeun jeung rukun anu sejen. Puasa henteu, ibadah haji henteu, nya. Henteu ibadah haji oke gitu. Tapi ternyata aqimus shalah wa itauz zakat. Kunaon mah jeung zakat lain jeung nu sejen gitu Pak. Mun aya nu kerenan ibadah haji gitu. Wa itauz shalah wa hijjul baita gitu kan seperti gitu. Wal umrata lillah kan gitu meunangeun gitu. Tapi ternyata di Al-Qur'an teh aqimus shalah wa itauz zakat. Karena kedua ibadah ini tidak ada alasan untuk tidak dikerjakan. Ya. Tidak ada alasan untuk dikerjakan. Ya, itu. Bapak lamun boga beas hungkul menang teu zakat fitrah hungkul. Menang teu zakat mah menang teu zakat mah menang teu. Lamun ngan bogana kitu hungkul. Menang pan? Menang gitu. Ya. Gitu. Ibadah salat mah lamun misalkan teu bisa nangtung menang bari diuk. Menang. Jadi ibadah salat jeung ibadah zakat menang diukur dengan kemampuan yang ada. Tapi ibadah sujajan teu bisa diukur dengan kemampuan yang ada. Manis tatoal pokona ibadah haji mah. Teu bisa mentong
potong lempang kapiran itu atau diukur sapotong urang mangan boga duit sakieu meunang teh kira-kira lamun nepi ka parung doang gitu misalkan ya itu bisa ya atau nepi ka mana hungkul lah kira-kira ya duit sakieu teu kaukur lamun nepi ka Mekah mah ya itu sehingga ibadah-ibadah yang lain itu urang mah gering mau teu puasa kajeun atau aya argumen urang mah keur gering puasana nepi ka johor meunang teu meunang Pak teu meunang disebutkeun puasa anu mutlak lamun kitu mah ya oleh karenanya maka wajar lamun aya dina Al-Qur'an aqimus shalah wa itauz zakah. Lamun geus wa itauz zakah eta teh garis bawahna adalah sedekah jariyah, sedekahun jariyah, sedekahun zariyatun ya, sedekah jariyah, infak, wakaf eta di bawahna adalah sudah digaris bawahi oleh bahasa iqamus shalah wa itauz zakah. Gitu. Jadi zakat heula karena ukuranna fardu. Jadi migelakeun heula anu fardu. Nah, supaya tartibna maka segala permasalahan kurang dikejar untuk berupaya memperbaiki menata agar ibadah kita betul-betul bukan hanya sah menurut syarat dan rukun tapi juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kajeun teuing teu dipahala oge ya. Nu penting mah heulaanan kieu Pak. Salat urang yang terpenting diterima. Kajeun teuing teu dipahala oge. Kajeun teu penting dipahala. Kajeun namanya. Nu penting mah urang salat sah menurut syarat dan rukunnya dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu jadi permasalahan kan anu sulit teh diterima oleh Allah na. Ulah ka ngukur pahala kok pahala mah diterima na heulaanan. Ya, ayo ukuran pahala mah geus mah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Ya, gitu. Cuman permasalahanna diterima moal salat urang. Sehingga kita akan kejar dari permasalahan bentuk fisiknya salat sampai kepada hakikat salat gitu nya. Nah, sehingga termasuk Rasulullah menganggap sholat bukan sebuah perintah tapi sebuah penghargaan. Dianggap penghargaan teh adalah itu ukuran hakikat sholat. Rasul menganggap sholat bukan perintah tapi lebih kepada sebuah penghargaan. Eta sebenarnya pemahamannya tentang hakikat sholat lain diukur pagaweana sholat teh lain. Itu betapa sholat itu sangat luar biasanya gitu sehingga Rasulullah mesti menganggap iya gitu. Ya, sakumaha gitu Paknya. Gitu ta. Nah, makanya sampai dengan hari ini kita akan lihat beberapa bagian yang disebutkan di dalam sholatnya itu maka dina termasuk pengajian urang aya ukuranana tartib lah artinya pengajian teh kudu tartib sebenarnya lo mengaji tartib teh Pak ngaji heula geus ngaji terus zikir geus zikir karak barang dah eta tartib eta jadi miheulakeun anu fardu terus anu sunat karak anu mubah pan barang akan teu barang akan ki kajeun eta mari ngopi heuk teu ngopi kajeun itunya nya kan gitunya urang mau ngopi kajeun urang ari kopi kajeun eta ngaranna mubah gitu jadi ieu mah encan ngaji geus nu mubah heula marobi heula jadi itu tertartib ngaji aya kieu teh Pak nya ngaji cantaram jagung geus datang sabakul atuh jadi tertartib jadi teh kuduna eta jagung teh heula atuh nya kadapurkeun heula gitu kan jadi memang kuduna mah tartibna mah kitu ngaji heula anu farduna yo ngaji heula anu fardu beres ngaji anu fardu karak tawasul karena eta teh parentah ti Kangjeng Nabi supaya naon anu kurang dilalampah teh dititipkeun ke orang-orang yang dimuliakeun ku Allah teh tawasul gitu Pak ya tawasul teh lain minta lain nitipkeun karena urang boga kahayang lamun urang ngomong sorangan ka ditu can bugu diorangi jadi dititipkeun ka jelema-jelema anu dimuliakeun ku Gusti Allah sanad nanti mulai ila hadratin Nabi ila hadrati syedise ila hadrati sahabat ila hadrati aulia ila hadrati ulama ila hadratil alimin mukminin mukminat sholihin sholihat al-fatihah eta ngaranna tawassul rumasa urang jelema goreng patut lamun barang peta langsung sieun teu diber nitip tah ka jelema-jelema nu dimuliakeun ku Allah di mana engke qabul lain ningali urangna tapi ningali tawassul ka saha ta jelema teh barang peta teh tah kadinya kira-kira gitu ya warga masyarakat Pak RT hayang nanaon ka desa embungeun ngomong ka desa nitip ka Pak RT pamujakeunna urang RT nya eta teh tawasul ngaranna ka Pak RT teh gitu hiji urang mah teu boga kekuatan kaduana duh nyuruh tunjung teh mau di orang ini pika ditu oge bahkan ulurana kitu wawun acan gitu kira-kira nya banyak gitu tawasul teh jadi perlu Pak jadi tawasul teh perlu jadi ulah sok menyebutkeun bid'ah wae gitu bid'ah teh naon sih emang gitu bid'ah teh setiap anu anyar teh bid'ah badi'us samawati wal ar di dunia ini semuanya adalah baru yang diciptakan oleh Allah Subhanahu silakan diperbarui asal ulah dirusak we asal ulah dirusak diperbarui mah menang itu nah kaitan ini maka mari kita akan lihat tentang hal yang berkaitan dengan sholat
karena orang termasuk orang yang mesti pokoknya mah aku orang rajin waktu salatnya banyak itu. Paslun wal matruku minas sholati salah satu asya'a. Pasal anu ku urang bakal dibahas tentang hal anu biasa ditinggalkan dina salat atau anu aya dina salat eta 3 perkara. Wal fardu was sunnatu wal hayatu. Aya nu kahukuman fardu, aya nu sunat, intina mah sunatna sunat abad, aya anu disebut sunat hayat. Eta 3 tah nya. Itu. Wasunnatun wa hayatun fal fardu yanubu la yanubu anhu sujudu syahwi bal in dzakarahu wa zamanu qariban atabihi wa bunya alaihi wa sujudu lisahwi. Lamun urang katinggalan anu hukumna fardu dina salat teu kudu diganti ku sujud sahwi. Nah, ya lalunan Pak yo nah supaya lamun urang ninggakeun anu fardu dina salat urang teu meunang ngaganti ku sujud sahwi. Teu bisa diganti ku sujud sahwi. Nya. Mutlak ya urang teh ngahukuman, kayak diganti ku sujud lain teu meunang. Lamun arek sujud sahwi meunang tapi kudu aya prosesna lah. Lamun urang ninggalkeun anu rukun dina salat, pertama la yanubu anhu sujudu sahwi teu meunang diganti ku sujud sahwi. Bal in dzakarahu tapi lamun misalkeun inget urang ninggalkeun anu ninggalkeun anu fardu nya. Terus misalkan waktu teh qoribun. Pak qorib deket gitu. Deket keneh aja ngaganti. Deket keneh aja ngaganti. Misalkan kieu ya, deket keneh aja ngaganti. Bapak teh henteu naon tak pardun. Hah? Henteu maca moal itu maca Fatihah nya. Itu maca Fatihah moal meureun. Oh kira-kira ya. Anu paling ieu gampangna. Hah? Lain tayat mah tuh. Henteu maca takbir nya teu maca takbir misalkan teu maca takbiratul ihram lamun misalkan nya ingat jeung waktuna nyukupan keneh secara ukuran lingkup kecilna nyukupan teh encan pindah kana rukun anu sejen itu maka balik deui naonna salatna gitu balik deui salatna. Terus lamun bahasa nyukupan secara luasna, lamun salat urang lain di akhir waktu. Bapak teu maca takbir, ingat itunya. Ingat teu maca takbir teh ya. Henteu nyukupan waktuna aja ngaganti takbir balik deui. Tapi lamun saendana ingetna sabada salam. Bapak karak inget. Nah, maka lamun nyukupan waktu salatna, paruman salat tepi kadinya balik deui salatna teu mimiti. Lamun teu nyukupan dianggap salatna teu sah, tapi urang sunat sujud sahwi. Tuh. Tapi salatna teu sah, tapi urang meunang sujud sahwi. Sebab sujud sahwi mah lain ngaganti anu katinggalun. Tapi sujud sahwi adalah mentakzir sebagai bentuk pengakuan bersalah ninggakeun siji perkara eta sujud sahwi teh. Sarua jeung qada. Puasa kodo Pak. Kodo teh lain ngaganti. Bahasa lugu mah kodo teh memang ngaganti, tapi bahasa fikih mah kodo, bahasa istilah fikih mah kodo teh mentakzir. Ngaganti kasalahan karena ninggalkeun pagawean anu fardu. Bapak puasa Ramadan batal. Ya, batal di kodo. Itu. Bari komo batal nanti lain karena pokok tapi karena ngahaja gitu. Sedangkan anu ujur wae hungkul ujur apa ujur Pak? Ujur itu berarti halal. Tapi ujur oge aya nu ujur mutlak, aya nu ujur guer mutlak. Ujur mutlak teh nyaeta ujur anu teu bisa dikelah. Ujur eta mah. Lamun ujur guer mutlak mah bisa kana dikel. Seperti nu kumaha ujur guer mutlak. Gering. Urang teh puasa gering naon? Ya cenah kekeongeun. Tah, eta bisa kana dikelah, Pak. Itunya. Pan gitu. Nya, kurang emang gerina nyeri huntu cenah. Atuh kan nyeri huntu mah sanajan teu puasa ge moal barang akan ieu atuh geus puasa cenah kitu nya. Jadi lamun eta gering masih kene bisa dikelah, eta gering teh ujurna goer mutlak. Mungkin teu lamun puasa eta penyakit balah leuwih parah. Kan itu. Lamun ternyata di bawah puasa penyakitna jadi leuwih madarat, maka eta jelema puasa jadi makruh. Puasanya jadi makruh.
Tapi lamun seandainya eta ujug-ujug langsung kurang diponis gering isuk-isuk teh langsung teu puasa, eta ujurna ujur ghair mutlak. Ya. Ta ujur ghair mutlak mah mutlak ngodona ge mutlak, Pak. Kumaha modal mutlak teh? Entong nungguan engke. Di mana beres Ramadan? Nah, bari ninggalkeun teh kudu mayar fidyah. Gitu. Bapak gering. Nya, orang mau puasa kurang tengareuna awak. Misalkan ieu nya. Tengareuna awak gitu kan. Masih lagi kan mau dipuasa di ladang puasa mau. Teu puasa. Bener memang oge ngagoler we di mah. Pas belajar menurut puasa ge ngagoler wae kudu gering. Ngagoler we. Teu puasa eta teh lain ujur mutlak. Tah lamun model kitu maka ngodona oge mutlak. Di mana beres Ramadan entong ke nungguan engke. Begitu beres Syawal tasrek pertama langsung poe kaduan oge kodoan. Gitu. Lamun ngodona kaliwatan teh makruh tah ngodoan tah gitu. Nya, jeung ngodoan teh lain lain ngaganti nu tadi. Puasa sapoe ditinggalkeun di Ramadan di kodoan 10 poe oge lamun bahasana ganti mah moal ganti Pak. Moal. Bapak teu puasa sapoe di kodoan sapoe da judulna urang mah ganti lunas we. Gitu nya banyak. Da hubungan anti malaikat oge. Sapoe jadi sapoe setengah cuk malaikat teh kitu. Nya gitu. Batal 2 poe jadi 3 poe. Ayo mungkin kan jadi aya bunga teu gitu. Karena eta lain mayar henteu ya hitungan tambahanna maka mengkodo puasa adalah mentajir. Sah sujud sahwi lain ngaganti. Lamun ngaganti mah kudu sarua, Pak. Ngaganti mah kudu saru. Dua. Coba yo. Lamun jelema sujud sahwi ninggalkeun kunut digantina kunaon? Ku sujud lain ku kunut eta teh ngaganti ngaranna. Lamun ngaganti mah berarti kudu sarua. Minjem duit digantian duit. Minjem duit digantian peso teu modekeun atuh. Urang cenah teu boga duit aya ge peso ieu kajeun bari campur teh nari mana. Udah jalan paling tusukeun nya jelema nya. Teu asa teu narima tah Pak. Tah malaikat oge lamun urang batal dina ninggalkeun anu fardu dina salat diganti ku sujud sahwi entong dianggap diganti. Itu. Duh segala diganti. Engkena jadi tuman. Lamun diganti teh jadi tuman. Tumanan naon Pak? Duh bisa diganti ieu kitu kena. Nya engke bisa tuman. Duh cenah bisa diganti ieu akhirna urang teh hayo we salat teh jadi dibiasakeun ngalaweung da menang sujud sahwi teh pergi ganti gitu. Jadi ninggalkeun perkara fardu lamun nyukupan dina waktuna kusebab urang waktu salat di akhir misalkan nyukupan teh ieu ajang salat balik deui ti awal ti takbir ya balik deui ti awal. Tapi lamun misalkan urang di jero salat nyukupan teh dalam artian lamun urang tos takbiratul ihram teu maca takbir kemudian ingat dina pelebah Fatihah balik deui ti takbir. Itu ya, balik deui ti takbir. Untuk kudu maca deui usolli Pak, langsung ya Allah. Da eta niat teh ayana dina jero takbir. Niat teh ayana dina jero takbir. Anu kaduana wa sunnatu. Sunat abad. Ninggalkeun sunat abad. Lamun sunat abad mah seandainya ditinggalkeun maka menang diganti lain di akhir sabada samemeh salam diganti ku sujud ngalaksanakeun sujud sahwi. Eta oge lamun ingat ya Bapak meninggalkan sunat abad kemudian harus ditutup dengan sujud sebelum salam eta oge lamun ingat lamun teu inget teu sujud sahwi geus kajeun Pak entong jadi terus riweuh gitu. Anu teu meunang mah lamun ninggalkeun rukun ya lah lamun ninggalkeun rukun dina salat lamun geus pindah kana rukun nu sejen gitu. Lamun ninggalkeun sunat lamun ninggalkeun anu sunat geus pindah kana rukun nu sejen ulah ngarobah kana posisi semula. Lamun ninggalkeun anu sunat Bapak geus aya dina rukun anu sejen teu meunang ngarobah balik deui ka nggon anu tadi ditinggalkeun. Misalkeun teu maca kunut urang geus aya di nggon sujud maka teu meunang balik deui nangtung kana kunut gitu. Lamun urang geus aya di nggon sujud karena ninggalkeun kunut terus nangtung deui kana kunut maka salatna batal gitu ya. Lamun ninggalkeun salat sunat abad kemudian urang geus aya dina posisi rukun berikutna karena urang ngeuh bahwa ninggalkeun sunat abad terus urang nangtung deui maka salatna tah kitu. Jadi lamun urang geus aya dina rukun anu berikutna teu meunang balik deui kana sunat abad. Geus we pokona ditinggalkeun da sunat ieu gitu nya, sunat ieu. Nah, naon wae tah anu termasuk ditinggalkeun ku sebab sujud sahwi nya.
Biasana sujud sawi teh karena ninggalkeun pagawean anu rukunna anu hukumna sunat abad. Sunat abad teh di antara naon kamari Pak? Sunat abad teh. Sunat abad kamari ini coba sunat abad. Naon sunat abad teh? Tahiyat. At-tahiyat nya duduk duduk tahiyat, duduk tahiyat, membaca sholawat atas Nabi di tahiyat awal, kemudian membaca sholawat atas keluarga Nabi di tahiyat akhir, kemudian kunut, membaca sholawat di dalam kunut, berdiri pada saat kunut, eta asupna sunat abad gitu. Adapun sunat hayat wal hayatu lamun ninggalkeun sunat hayat geus tah aman Pak. Lamun ninggalkeun sunat hayat mah. Lamun ninggalkeun sunat hayat mah aman. Artinya Bapak geus teu kudu kapikiranan pokona. Geus teh lebeng gitu nya. Sunat hayat. Anu manawi sunat hayat wa hayatu ha khamsatu asyara. Sunat hayat di antarana aya 15. Ya. Aya 15 perkara sunat hayat anu kaasup sunat hayat. Lamun misalkan ku Bapak katinggalin eta sunat hayat geus we dada we ngakola. Yang pertama raf'ul yadaini inda takbiratul ihram, mengangkat tangan ketika takbiratul, ngangkatkeun leungeun pada waktu takbiratul ihram eta teh sunat hayat. Lamun poho teu ngangkatkeun leungeun tong balik deui ngangkatkeun leungeun. Geus we kitu nya. Lamun poho wa inda ruku ngangkatkeun leungeun arek ruku, ngangkatkeun leungeun arek Allah. Jadi kami kurang sebutkan ngangkatkeun leungeun arek ruku takbiratul ihram, bangun dari ruku, bangun dari tahiyat awal, ngangkatkeun leungeunna kudu sarua Pak. Kudu sarua karena eta hukumna sunat. Bahkan disebutkan yusannu raf'ul yadaini arbaatun, sunat mengangkatkan tangan di dalam salat ada 4. Yang pertama inda takbiratul, ketika takbiratul ihram, Allah sholli Allahu akbar. Wa inda ruku, ketika ruku, wa indal i'tidal, ketika bangun dari ruku, wa inda qiyamu min tasyahudil awal, dan ketika bangun dari tahiyat. Eta teh ngangkatkeun leungeun teh supaya meunang pasunatan maka ngangkatkeun leungeunna kudu sarua. Lamun takbir teh Allah kieu nya itu sejajar pundak Allahu akbar, maka engke lamun udang arek remun arek ruku ge Allahu akbar. Udang tina ruku Allah, udang tina tahiyat sarua kenapa nya. Ulah loba takbiratul ihram mani keren takbirna, aya loba arek ruku kala pake lepek kitu nya. Nya kitu Pak. Eta kadang-kadang urang teh sok tetenger teh Pak nya. Itu. Sanajan eta teh sunat, nya sunat namanya. Sunat. Sunatna sunat hayat balakan. Sunatna sunat hayat nya. Jadi kieu aya perkara sunat mah. Nyaho urang teh sunat bahwa perkara sunat dina ibadah teh nyaeta nambalan kana kakurangna pagawean fardu. Sunat dina salat teh adalah nambalan kakurangan parduna salat. Sunat salat teh nambalan kana parduna salat. Sunat puasa teh nambalan kurangna puasa fardu. Jadi setiap anu dihukumkeun sunat Kangjeng Nabi mah lebih kepada menggarisbawahi karena salat fardu urang can puguh bener. Can puguh rapi. Jadi dengan adanya sunat mudah-mudahan kakurangan, kesalahan anu aya dina fardu katutup ku sunat. Tapi lamun sunatna digawekeun kala pake lepek teu puguh lagu moal bisa nutupan. Moal itu sok ere kieu urang boga samping bolong ditutupan ku topo meunang mulung ti jalan gitu kira-kira percuma ditambal ku topo mah tuh barang ge barang lapuk dobol deui. Jadi teangankeun bahan anu kira-kira jang nutupna ge sarua jeung bahan anu ditutup. Lamun sampingna samarinda teangankeun bahan anu samarinda ditutup supaya awetna sarua kan kitu nya banyak itu kitu lah yang kira-kira ya itu. Lamun bapak ayeuna kieu motor banna bocor ditambahna make naon? Karetna ulah mulung di jalan neangan ka tukang tambal ban diproses ulah ditambal make lem atau ditambalan make batu diselapan jeung sajaban entong moal sarua teh gitu nya moal seimbang. Ayeuna urang pagawean salat ruku teh kudu keren nya salat teh kudu keren maka nambalanna oge kudu anu keren itu jang nambalanna kudu anu keren. Jadi lamun aya dina salat aya sunat maka sunat-sunat anu aya dina salat ulah terus urang kadang-kadang karena obong-obong sunat urang mah kadang-kadang asal gitu ya, asal kadang-kadang asal Pak. Obong-obong sunat teh sok asal berita gitu Pak. Nya. Itu asal ya udah. Lamun tas salat magrib mana ya badiah. Eta keur magrib mah rada lila teh Pak. Bacaan teh. Eta perlu sunat-sunat badiah mah biasa we, the place.
Gitu. Salat badiana mah, salat badiana kieu gitu nya salat badiana. Jadi lamun urang boga niat, anggaplah boga niatnya. Ah, urang rek ngagawikeun salat sunat. Jadi kieu Pak, orang yang paham dengan hakikat ibadah ngalaksanakeun pagawean pasunatan teh henteu GR hayang nambahan pahala henteu. Ya, mudah-mudahan sing lebih nambah pahalana maka orang lebih banyak mengerjakan sunat. Jadi terkadang terobsesi ku pahala daek ngagawikeun sunat teh. Ya, supaya pahalana nambah hayu we urang mengan eta. Ya. Ngan pahala we nu dipikiran lamun ngagawikeun pagawean sunat teh, puasa salat maghrib urang teh memang kurang bagus. Yakinnya kurang bagus. Ya. Kurang bagus pasti awae aya rusakna, pasti wae aya cacatna. Tah ayeuna teh aya badiah. Entong terlalu berargumentasi karena masalah nambah pahala. Ngitungna bahwa ieu salat sunat teh nambalan kakurang dina perkara anu fardu kitu lah nanda namanya gitu. Taina ngaji urang teh fardu, ngaji teh fardu. Ya. Lamun ayeuna dina ieu ngaji aya salahna misalkan ngaji teh nyender we, ya. Miring. Kos gelas lamun dieusian miring moal pinu ieu, Pak. Kudu nangtung jeung kundas teh dieusian cai pinu. Lamun gelas dimiringkeun dieusian cai moal adekeun pinu. Moal adekeun sarua jeung gelasna gitu. Cai mah kan nuturkeun posisinya gitu. Ya. Atau orang teh ayo ngaji teh aya salahna karena ngaji mah fardu aya salahna salahna entong jauh-jauh arek teu ngaji teu meunang urang tah aya kitu tanya arek ngaji mah maneh sama pada urang teu ngeunah cenah yuk tah eta teh rusak teh begitu teh nya rusak teh ditambahanna kumaha di pangajian teh aya tawasul nya gitu minta diberkahkeun ilmuna pada urang tadi teh geus gagal pada kita ngaji teh geus gagal ya proses awal teh geus gagal gitu geus digagalkeun coba urang mengaji teh teu modal Pak ngaji teh teu modal ngan ceuli we hungkul pokona mah geus sadaek-daek kitu pokona mah nya kitu sakitu taina ngaji oge perkara nu fardu ku urang ditambalan ku anu hal-hal kira-kira eta bisa ngamahian kana farduna urang ngaji di tempat ieu kitu nya sebab urang ngaji teh komo geus kolot mah lamun diterangkeun ayeuna isukan geus boro isukan kedeung kan gitu kadang-kadang ya latar belakangna emang urang geus kolot gitu komo bari geus boga alasan kieu mah deuh cenah cuk dia tunggu ngaji geuleun kudu pinter ieu penting mah ngaji ayo geus mikinan urang mah nyem teh aya ngarti pisan geus daya kitu atuh keterangan ge ngaji mah penting mah ngaji teu kudu pinter ieu wajibna ge ngaji nya mau dosa ieu teu ngaji ge karena aya eta hayo ngaji teh mending mung bebenangan gitu ajeun teh cenah noh gitu nya teu wajib ieu pintar mah ngaji eta mah geuning situ sakit teh geus salah gitu makana ditambalan ku urang anu sunat-sunat sajana dina pengajian gitu berikutna warab min wada'il yumna ya warab minhu ya bangun dari ruku kemudian wa wada'al yumna ala simal meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri gitu pasti dakep itu sunat hayat ya. Jadi lu misalkan aya anu teu sidakep berarti teu ngagawekeun sunat hayat sidakep kieu ka mana we sidakepna gitu nya sidakep ngan anu memang lebih diatur mah di atas pusar ya. Di atas pusar di bawah ya tah naon ngaranna kieu teh ulu hati di bawah pusar di atas pusar lain idealna lain gitu meletak kananna di dinya terserah aya memang misalkan aya nu di sisi dieu kajeun gitu nya di dieu aya nu di dieu kajeun gitu nya kumaha we tah mah sok nya teu naon tah mah gitu kemudian berikutna wa tawajuh teh membaca doa iftitah tah ternyata doa iftitah teh sanajan hukumna sunat orientasina adalah sebagai bentuk penyerahan diri urang ka Gusti Allah dina nalika salat dengan bahasa innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil eta tetawajuh Pak sagemblengna di mana beres maca doa iftitah sakujur awak ditungtung rambutna pikeun ka usap dampal nyang hareup ka Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu nya geus kitu tah tawajuh sebutna kemudian wal isti'adzah membaca ta'awudz sebelum Fatihah membaca ta'awudz sampai membaca Fatihah gitu. Coba bismillah nama dina Fatihah teh kaasup ayat. Namanya bismillah dina Fatihah mah kaasup ayat sebab pengertianna membaca bismillah di awal Fatihah teh wajib. Membaca bismillah di awal Fatihah wajib. Maka sebagian bisa disebutkan bismillah adalah ayat pertama surat Al-Fatihah gitu. Anu kaduana bismillah haram dibaca di awal surat At-Taubah. Kemudian yang ketiganya sunat di awal surat selain Al-Fatihah dan At-Taubah.
anu kaopatna jaiz teh wenang teh menang dibaca menang teu di pertengahan surat at-taubah gitu menang sok dibaca taud eta bismillah. Wal jahru fi mawadhi'i, menjaharkan bacaan pada tempat atau salat yang boleh dijaharkan. Pada tempat atau salat yang dijaharkan. Pada tempat misalkan ketika takbir menang dijaharkan. Ketika membaca surat Fatihah ya. Kemudian ketika nanti Pak membaca surat setelah Fatihah atau barangkali ketika salat berjamaah makmum mengaminkan imam gitu ya. Eta ngaminkeun. Eta termasukna sunnat hayat ya. Jadi lu misalkan Bapak salat maghrib teu dikencengkeun baca Fatihahna berarti teu ngalaksanakeun sunat hayat. Atau pada waktu nya tadi mah pada waktu dan keadaan. Lamun keadaan mah berarti misalkan salatnya salat johoran, salat maghrib, salat isya, salat subuh nya eta waktu salatna nya. Lamun keadaanna nya itu seperti ketika baca takbiratul ihram, baca surat atau surat setelah Fatihah. Eta sunat hayat nya. Eta oge dibaca kenceng oge bagi makmum. Termasuk berikutnya wal israru fi mawadhi'i, mensirkan bacaan pada tempatnya. Salat dina bacaan anu fardu komo anu sunatna lamun memang kudu disirkeun sir. Anu fardu atawa anu sunatna lamun kudu disirkeun sir. Rukun qauli anu fardu disirkeun dina loba mana Pak? Rukun qauli teh bacaan anu kaukup fardu anu kudu disirkeun di mana ya? Baca tahiyat. Ya, ulah tuh kenceng-kenceng tahiyat teh. At-tahiyatul mu'min. Ini ngaganggu teh kan sabulaeun teh. Atau kadang-kadang urang maca tasbih. Ngaganggu teh kana ceuli batur teh. Ya. Ya. Nah, jadi anu kaasup kudu disirkeun dina fardu di antarana tahiyat. Tahiyat kan fardu banyak. Tahiyat teh fardu. Lamun salat sorangan mah bahkan hampir sagemblengna disirkeun kecuali takbir. Lamun takbir mah kajeun salat sorangan oge silakan dikencengkeun. Ya. Tapi lamun bacaan sejen dina salat sorangan mah biasana urang teu ngencengkeun bacaan gitu. Teu ngencengkeun bacaan. Bahkan aya nu kudu disirkeun nyaris tidak keluar suaranya ya. Pada tempat tertentu eta oge disebutna sunat hayat. Wa ta'minu membaca amin. Eta teh sunat hayat Pak. Maca amin. Bahwa eta mah amin ngajawab imam atau amin salat sorang. Bapak salat sorangan kudu amin. Iya. Ya. Bari mau doa alaihim waladhdallin ngan ulah kencang aya sorangan mah. Amin sorangan. Ulah sorangan. Ieu mah lamun kencang malah mun kerja di makmum. Ya. Ditambahan ku urang ghairil maghdubi alaihim waladhdallin rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jadi maca amin dina akhir salat, dina akhir surat Fatihah eta teh sunat hayat ya. Qiraatus suratul Fatihah ba'dal Fatihah. Kemudian wa takbiratu indal khafdi, membaca takbir setiap bangun dari gerakan. Misalkan udang tina tahiyat, arek ruku maca takbir nya. Eta termasukna sunat ya. Sunat apa? Wa qauluhu subhanallah termasuk maca wa qauluhu sami Allahu liman hamidah, membaca sami Allahu liman hamidah bangun dari ruku oge eta sunat hayat. Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd ya. Wa tasbih, membaca tasbih fir ruku pada saat ruku eta oge sunat hayat. Maca tasbih dina nalika ruku eta oge sunat hayat. Maca tasbih dina nalika sujud eta oge sunat hayat. Wa wada'a yadaini 'alal fahzaini, meletakkan kedua tangan di atas paha eta oge sunat hayat. Jadi lamun Bapak teu meletakkan di atas paha berarti teu naon salat apa? Misalkan Bapak teh tos sujud teh udang kieu eta. Ya. Najis males anjir berarti salat teh kieu teh. Kieu Pak. Salat teh ieu tahiyat teh. Deungeun teh diaplikeun kieu. Salat aja orang mau ditendin kieu orang mau. Satu teh salatna. Sah gitu. Ngan nunjukna ulah di dieu nunjukna pindahkeun aya nunjuk maka dieu lah gitu. Ulah di dieu geus kieu teh nunjuk ka ditu tuh ka ditu. Ulah atuh pindahkeun heula rek nunjuk maka kana leungeun. Jadi meletakkan kedua tangan. Ya, meletakkan kedua tangan. Males kacida eta. Jadi wa wada'a yadaina 'alal fahzaini, meletakkan kedua tangan di atas kedua paha. Eta teh sunat hayat, ya, sunat hayat. Bahkan diperintahkan untuk disejajarkan dengan
lutut. Disejajarkan dengan lutut. Disejajarkan jeung paham moal sarua jari urang mah ngebembreng. Sejajarkan dengan lutut. Jadi ujung jari urang teh sejajar dengan lutut. Bahkan lamun tahiyat akhir teh ya Pak lamun hayang sejajar ujung jari urang jeung lutut teman yang sejajar lamun tahiyat akhir sikutna tempelkeun heula kana keuneng. Kajenting teh nempel terus ge mimiti hungkul. Tah nempel mimiti hungkul ya, nya mimiti. Lamun ieu nempel kana keuneng sikut, keuneng teh nanti kana tumit gitu nya bahasa Indonesia mah. Insyaallah ya Rabbi. Keuneng ditempel kana keuneng. Tah ieu teh ya ujung telunjuk teh bakal sejajar jeung lutut pasti gitu. Nah anu kiri mah tinggal sesuaikan ada orang boga insting Pak. Pasti insting orang bermain lah. Insting orang aja. Ulah sokanan ieu mau dikaplekeun. Ieu dong kieu ulah mun teh. Dihaplekeun kieu nya. Tirisan. Aya nu ngaberebeng gitu karena sisi mim kieu. Nih mun disarankeun ka cida yang lagi gitu. Jadi tempelkeun sejajarkan tangan. Jadi mustaqbil qiblat kabeh ya. Nya. Termasuk ke ruku Pak. Lamun ke ruku radena cantik. Lamun ke ruku kan aya idealna ruku teh. Ideal teh sesempurna ruku. Nanti posisi tubuh ketika ruku nyata sejajar bokong dengan kepala, ya kan? Sampai membentuk hingga 90 derajat. Tangannya harus ada di atas lutut. Tangannya di atas lutut. Terus jari tangannya disejajarkan dengan jari kaki. Lain disejajarkan itu lain. Sejajar gitu ngadap seret ke handap gitu. Jadi ulah sokanan kan kieu Pak. Ieu jelema nya ka dengkul kieu, nya kana teh ka gigir, lain kitu tah. Jadi urang nya ka dengkul teh kieu Pak ya. Idealna maksudna. Lain berarti lamun teu kieu teh salahin. Lamun urang hayang ideal ruku, kan tadi teh nambah keadaan dina salat teh adalah menutup kekurangan farduna salat. Urang hadekeun di salatna. Lamun nya ka dengkul teh kieu tah. Jari tangan teh sejajarkeun ka handap kieu, nuturkeun ukuran leungeun tuluy ka ditu jeung suku gitu. Jadi ngaranna ieu ngaranna nu kitu ngaranna tawajuh. Jadi tawajuh teh lain mimiti urang ketika maca doa iftitah. Seluruh rangkaian gerakan anggota tubuh menunjukkan tawajuhna gitu. Ya. Termasuk suku jeung saja bener orang gitu. Ya. Makanya lamun ayeuna keur sujud eta suku kudu ditekukeun, jari kaki kudu ditekukeun, eta teh motivasinya adalah tawajuh. Sebab lamun teu ditekukeun maka eta teu tawajuh ngaranna. Kaditu jadi nyolonton da atas suku teh kaditu. Nyok sorobna ka tukang, lain ka hareup. Ditekukeun ngalah nyok sorobna ka hareup. Leungeun oge kitu Pak lamun sujud teh. Ulah dikadiekeun nya. Itu ulah dikapemparkeun ka gigir gitu nya. Atau ulah kieu tah. Sok aya nu kieu Pak. Nya. Gitu. Sanggukeun aya gitu. Bener gitu nya. Tawajuh termasuk sujud supaya tawajuh rata persis di tengah-tengah jabah. Di tengah-tengah jabah. Lamun tengah jabahna keur aya karieut tong diteken. Entong diteken. Ya. Lamun keur nyaman, lamun keur aya karieut tong kudu diangkat. Diangkat pokona supaya teu riet. Lamun misalkan keur nyaman oge tong diteken. Diteken teu meunang, diangkat oge teu meunang. Pan disebutkeun sampaikan kepala sujud itu dengan seberat kepala. Nepikeun eta sujud dengan seberat kepala. Eta teh termasuk salah satu syarat sujud. Syarat sujud di antaranya adalah menyampaikan kepala ke tempat sujud seberat kepala. Seberat kepala Pak, ulah diatahan kecuali lamun urang keur rieuh atawa itu. Atawa keur jarawatan itu dina tarang. Ulah diteken ku sebab urang nyamun diteken teu kudu gitu. Geus saberat sila gitu nepina. Ya. Itu. Tak ayeuna lo misalkan urang keukeuh hayang posisi seberat sirah tapi urang geriut atawa di dia jarawatan menang gigirna ieu menang tah sujud. Gigir ieu tah sabab ieu jabah teh ka dieu Pak. Jabah teh ti dieu ka dieu jabah ieu. Lamun misalkan di dia aya korengna, urang jabah tetep hayang sujud, maka jabah nu ieu menang ditempelkeun. Jadi sujudna rada miring. Gitu Pak. Teman ieu geriut ieu gitu. Nu penting mah jabah nepi kana tempat sujud gitu nya. Nepi pokoknya mah gitu. Kemudian masih kena lagi ya. Wa yusatu yusra wa yuqbidul yumna ila musbihati. Kudu ngepeulkeun naon? Ngepeulkeun leungeun, kudu dikepeulkeun leungeun teh Pak. Anu katuh teh kudu dipeulkeun, anging curug. Eta teh sunat apa eta? Mengepalkan tangan kanan kecuali telunjuk. Eta teh sunat hayat.
Jadi ngeupulkeun leungeun ka tubuh lamun keur tahiyat eta teh sunat hayat kecuali duduk antara dua sujud. Tahiyat awal atau tahiyat akhir ngeupulkeun leungeun teh adalah sunat hayat. Eta mari dikeupulkeun ti mimiti diuk atau mari dikeupulkeun pas tahiyat mangga, nu penting dikeupulkeun. Lamun teu dikeupulkeun misalkan kieu. Aya nu teu dikeupulkeun, Pak. Ieu dengkul. Kieu tah. Sanggeuk keupulkeun teh kieu. Lamun teu kitu nya. Sanggeukkeun ngeupel. Henteu naon kajen teh gitu. Jadi mana perlu nunjukna aing mah gitu. Tengah pada mentek. Jadi Tanya bentar, ayo nonton dia wae kunaon teh? kajen. Tenan naon. Ya. Jadi lamun misalkan teu ngeupel ya mah teu ngeupel. Kan sunat hayatna kepalkan tangan kanan kecuali tunjuk berarti tunjuk tetep dikeupulkeun kan gitu berarti Pak. Jadi sebenarnya lain dititah nunjuk tapi titah mengepalkan tangan kecuali telunjuk. Jadi akhirnya jadi nunjuk gitu kira-kiranya. Kan praktis teh. Diperintah oge kepalkan tangan kanan kecuali tunjuk. Ya. Itu ilah di dia disebut lagi ilah. Jadi kecuali tunjuk. Ilal musbihati. Kecuali jari tunjuk teh. Dalam sholat bersujud ya. Lamun bersujud alusna eta suku apa rapat ya? Dirapatkeun apa renggang? Oh, suku tukangna. Bersujud. Oh iya, dirapetkeun dua gitu. Dirapatkeun gitu. Alusna mah ditekuk, aya rapet jeung. Ditekuk tapi maksudnya bari rapat apa renggang? Teu naon tamah teh aya nu alusna tamah. Oh, ulah ngajigang teuing we. Siraga oleh asup. Aing mesti raga getana. Tuh. Ulah ngajigang teuing we. Eta mah sok sanajan eta teu diilik nya, pan teh di tukang. Urang moal nyaho batur ge moal ngeuheun, Pak. Urang salat teh gitu. Urang teu ngeuh batur ge moal nyahoan. Eta mah pasti ge insting anu berjalan. Tapi lamun ditekuk jari nama, eta teh termasuk salah satu dina istibah. Nanti ngaran tadi tawajuh. Ya, tawajuh dina salat. Kemudian yang berikutnya duduk ya. Eta duduk tawaruk atau duduk iftiros ya. Duduk tahiyat awal atau duduk iftiros. Eta oge sebutna sunat diuk lain diuk na lain model tawaruk jeung iftiros lain diuk na diuk mah jadi naon ngaranna pardu diuk kan pardu iftiros jeung tawarukna eta sunat hayat beusingna bapak batukeun mah nya cara kamari kitu misalnya lamun urang kuduna diuk tahiyat akhir ternyata urang diuk tahiyat awal berarti kan katuker tah gitunya air diposisikeun ka tahiyat awal tinggal nyolodorkeun dampal suku nukat cakakeun srek gitu kan ya jadi we tahiyat akhir itunya kan itu naon kan bedana aya duduk iftiras mah nya eta ngadiukan mumuncangan gitu nya ngadiukan mumuncangan lamun diuk tahiyat awal mah itu lamun diuk tahiyat akhir mah ngadiukan mun sujud gitu ngadiukan mun sujud bedana diuk tawaruk jeung diuk iftiras tah arek nu tawaruk ke arek nu iftiras modelna gitu eta mah sunat tapi lamun diuk nama pardu diuk nama pardu nya diuk nama pardu wat taslimatus saniyah. Berikutnya adalah salam yang kedua. Salam anu kedua. Salam anu kedua. Assalamualaikum. Sakali deui assalamualaikum anu kedua. Assalamualaikum teh sunat hayat. Ya. Bahkan di dia nyileuk nama teu asup sunat hayat acan. Nyileukna gitu nya. Jadi setiap anu dihukumkeun sunat hayat berarti ngagampang atau gampang dilaksanakeunana. Pasti bisa digawekeunana. Tapi lamun teu kahukuman mah berarti lamun aya nu digawekeun teh berarti aya kalana madarat digawekeunana. Termasuk cara model tadi gitu, Pak. Nyileuk. Jadi salam yang kedua di akhir salat eta adalah sunat hayat nya. Aya bahkan anu teu salam nya. Teu salam nya. Aya teu nyileuk makaruhan da. Teu salam aya nya, aya teu salam karena eta sunat hayat. Salam yang pertama mah pardu nya, salam yang pertama pardu. Eta di antarana hal anu kaitanana apabila tertinggal di dalam salat gitu. Kemudian kita bisa mengatasinya agar tetap salat itu berjalan dengan sempurna ya, sesuai dengan kapasitas salat yang kita kerjakan. Nah, selanjutnya kamari anu pertanyaan tertunda, Pak. Ya, Bapak ini bertanya, kalau ketika salat subuh seorang imam sedang membaca surat, kita baca apa? Ya, gitu kan. Jadi baik sebetulnya kalau secara keseluruhan baik sholat subuh, sholat maghrib, sholat isya atau sholat yang dijaharkan, jika imam membaca Fatihah kita mendengarkan kecuali non masbuk
gitu ya. Masbuk mah boro-boro ngadeikeun maca Fatihah imam maca surat naon bahkan maca naon teu kaburu ya masbuk ya, kecuali masbuk. Jadi ketika imam membaca Fatihah kita mendengarkan, dan ketika imam membaca surat kita membaca Fatihah. Cuman urang oge tetap kudu bisa ningali, harus berspekulasi setelah Fatihah apa yang dibaca surat oleh imam gitu. Inna atoinakal kausar kaburu teh jeung Fatihah gitu kira-kira Pak ya. Pan orang nyaho Pak ina atoina kal kausar eta teh berarti geus arek sabaraha rakaat tarawih. Ya. Ulah didengikeun. Bahkan lamun salat tarawih mah kayana urang lamun nungguan imam ngadenge Fatihah terus urang imam baca Fatihah urang maca surat asana moal kaburu tah Pak. Moal. Ya. Sebab makmum itu imam biasanya lebih lihai bacaanna daripada makmum. Lebih lihai dah namanya. Imam kan lebih lihai. Makmum kan kurang lihai. Imam baca Fatihah, urang ngadengikeun imam baca surat, urang baca Fatihah, kan lihayan imam atuh. Ya. Ulah ada ayat sanapa coba. Ai urang baca Fatihah dijentiluna apa atuh teu kaburu. Nah jadi lamun dina salat tarawih mah kumaha sih jadinya teh dilematis Pak salat tarawih teh nya. Salat tarawih teh dilematis. Dilematis teh kieu. Ai di laun-laun teu laku. Teu laku Pak. Di laun taruhlah teh di laun-laun disarwakeun jeung salat anu fardu teu laku. Ya. Supaya sarua waktuna enggeus kurangan rakaatna tadina 23 jadi 12 atau jadi 11. Diprotes. Teu akur jeung urang cenah. Nya kan kitu nya. Gitu. Dipecepetkeun aya anu kaboler. Bahkan aya nu embung. Ulah cepet-cepet teuing atuh saya tak kira-kira kitu teh. Ini Pak embungeun teh cepet teh. Ini embungeun cepet teh. Ya Allah meuni sing peletok Pak ini. Peletok tetulangna teh. Meuni bawa cepet teh. Harunya jadi makanan dilematis. Nepikeun ka ayeuna di urang eta salat tarawih teh encan aya upaya untuk bagaimana cara mengatasi salat tarawih agar tidak hanya sekedar dikerjakan tapi pastinya kan tadi teh ya saha sih jelema pagawean hanya ngan syukur sia-sia gitu kan teu meureun pasti ingin mendapatkan satu hal yang lebih dari pekerjaannya. Sanajan intinya orang teu terlalu mengharap pahala tapi minimal kan ada keberkahan dari salat tarawih yang kita kerjakan ya gitu. Tapi eta tadi teh dilematis Pak ya gitu. Makmumnya imam pokoknya makmumnya imam serba salah ya. Laun we teu meunang setoran mun yakin eta teh. Mau meunang setoran. Sanu nuturkeun atuh lamun laun. Ya. Mani kuateun diingetan ti imam. Giliran saya na imamna. Eta ya mau tarawih kan. Itu tah lain kitu eta di urang teh. Kuat anu kitu. Kan berarti teh teh lila. Tah ieu cenah imam. Bisa eta ya. Jadi eta teh jadi dilematis teh gitu Pak. Jadi pakai jadwal. Hah? Pakai jadwal. Ada ngetong ke jadwal. Jadi Makanya gitu. Jadi oke lah dina salat farduna penting Pak. Dina salat farduna nalika imam membaca surat setelah Fatihah, kita tentunya menyempurnakan bacaan Fatihah sendiri masing-masing. Kecuali masbuk tadi tanya, kecuali masbuk. Dan sekali lagi diingatkan masbuk oge tergantung namanya. Jadi sekali deh supaya lebih mudahna, tidak semua masbuk itu terhitung rakaat dengan imam. Jadi Bapak kudunya ya. Kapan saatnya kita jadi masbuk dan itu terhitung satu rakaat dengan imam? Gitunya. Kapan kita jadi masbuk dan itu tidak terhitung satu rakaat dengan imam? Sebab masbuk teh aya dua. Aya masbuk ma'zur, aya masbuk guer ma'zur. Nyapanya? Masbuk ma'zur adalah masbuk yang tertinggal 3 rukun. Ayo 3 rukunan ya. PLI. 3 rukun PLI, rukun pagawean. Kalau masbuk guer ma'zur tidak boleh tertinggal 3 rukun salat. Masbuk guer ma'zur. Arti masbuk guer ma'zur berarti masbuk yang tertinggal teu boga alasanan maka kunaon ketinggalan atuh. Ya. Geus nyawa salat dolin yang ngunjarkeun di tukang. Di salat tarawih ya biasanya ya. Menang 14 rakaat yang ngunjar di tukang. Kalau dolin calon gue kok sarai kadut. Gitu nya. Lah salat nuturkeun di tukang. Eta teh yang geus nana bareng tapi embung capek. Dan kitu teh yang geusan bareng tapi embung capek. Anu nungguan nolak dolin. Nungguan nolon. Tah eta teh nu kitu ngaranna masbuk. Guer mah atuh pan katinggalan mana Fatihahna Pak? Boga ujur teu?
Teu, mah sangat gue. Mana nambah barengan gitu nya. Embung capek tapi hayang bareng bebeunanganna gitu. Allah pas sapirona kan tiari itu mah eta. Kajen eta mah. Oh, Allah. Doa iftitah na kajeneng da doa iftitah mah kaburu kapilan. Imam di urang mah kararejam kana mah. Mau diberi kesempatan ku imam maca doa iftitah mah. Kapiran maca laun kita diberi kesempatan ku iftitah. Kajen gitu. Jadi tah lamun masbuk goer ma'zur teu meunang katinggalan tilu rukun. Artina lamun katinggalan tilu rukun eta dina rakaat eta teu kahitung makmum, teu kahitung tas rakaat eta panena. Dina rakaat eta tong dihitung saroka. Padahal mainna kaburu. Nangtung jeung imam, ruku jeung imam, i'tidal jeung imam. Ku sabab goer ma'jur nangtungna bareng jeung imam, rukuna bareng jeung imam, tetep dina eta rakaat eta makmum teu kahitung sarakaat. Gitu Pak. Karena goer ma'jur. Katinggalan tilu rukun. Tilu rukun teh naon Pak ya? Pertama takbiratul ihram, kedua niat jeung takbiratul ihram duanya. Takbiratul ihram jeung niat. Kadua, katiluna maca Fatihah. Lamun imam geus maca Fatihah beres, eta jelema karak nyelengge berarti katinggalan tilu rukun. Katinggalan tilu rukun. Lamun manehna can kaburu maca Fatihah nepikeun ka imam ruku manten berarti teu kahitung sarakaat. Jelema eta teh misalkan kieu ya. Jelengge we nangtungnya. Imam teh geus waladhdallin urang teh Allahu Akbar. Di tukang ieu nya masbuk keur majur ya. Allahu Akbar. Urang maca Fatihah, imamna maca inna atau inna kau. Fatihah urang cara geus imam geus ngajakan, maka urang lamun misalkan diteruskeun jeung makmum, rakaat eta teu kaasup saroka. Karena urang termasuk goer ma'jur masbukna. Lamun masbuk ma'jur mah katinggalan tilu rukun pe'li. Teu meunang katinggalan tilu rukun pe'li. Lamun katinggalan tilu rukun pe'li, maka masbuk ma'jur teu kahitung sarukun. Nu kumaha ya tilu rukun pe'li teh? Pertama nangtung. Nah, kedua ruku. Nah, begitu arek itidal, urang kakarak nangtung di tukangan makmum. Kan teu milu ruku bareng teu. Imamna geus kaburu arek nangtung. Imam keur sukul je, keur sujud, keur rukunya. Ruku. Urang teh nangtungna Allahu Akbar. Kakarak Allahu Akbar, imamna nyelengge. Ya, tapi urang geus asup dina sholat. Berarti eta teh teu katinggalan tilu rukun ngaranna. Teu katinggalan tilu rukun pe. Sebab urang masih kene kakejar antara nangtung, ruku jeung i'tidal. Karena goer karena ma'jur maka jelema eta tetep kahitung. Nah, kahitung sarakaat. Kahitung tetep makmum mah cuman kahitung sarakaat. Itu nya nya. Nu kumaha nu ma'jur ya? Nu kumaha nu ma'jur kira-kira ya? Masbuk ma'jur, masbuk teh pan sibuk berarti. Masbuk teh mas sibuknya gitu. Anu ma'jur teh nu kumaha ya? Misalkan kieu bae nya. Pas Samsid teh keur ajan keneh di motor keneh di jalan itu. Keur ajan keneh ya di motor. Balik ka imah, man saukur ngrapikeun motor, buka baju ganti setelan jeung salat, make baju koko lagi bari lempang, nepi ka musala teh geus keur maca surat. Niat oge bari lempang di lawang patok maca niat lain niat. Ya. Allah. Begitu nang tuh Allah. Kalau Allahu Akbar rapi, imamna ngajak nyelengge tina ruku. Berarti si bapak termasukna masih kene kahitung sarakaat. Ya. Terus entong diteruskeun bacaan, Pak. Langsung ruku sakedeum subhanallah. Udang deui. Ya, kejar teh mah. Kejar wa imam. Kejar. Urang nangtung, Allahu Akbar, tiba-tiba imamna nyelengge tina ruku, urang langsung sujud, ruku. Allahu Akbar, subhanallah, sami Allahu liman hamidah. Pasti keur nangtung keneh. Gitu. Urang teh teu kaburu maca boro-boro itita, boro-boro surat Fatihah oge teu kaburu mah. Cuman karena kaasupna masbuk ma'zur, maka eta didinya kahitung sarakaat. Gitu, nya. Gitu. Tah, anu leuwih deui di antara masbuk goer ma'jur lain anu tadi hungkul, Pak. Geus ajan para urang teh di imah. Geus ajan teh di imah. Nungguan ajan geusan Pak di imah teh. Ya. Ajan geusan kakara aku urang ngolot ke kamar mandi lalamun di rumah ge nya. Gitu. Terus eta rapi di imah teh make baju koko segala make sorban. Lempang we ngaloh ka masjid ya. Nepi ka masjid teh imamna geus keur maca surat. Tah eta teh masih kene kaasup masbuk goer ma'jur. Eta lamun katinggalan tilu rukun, maka eta masbuk teu kaasup
sarokat sebab tadi geus nyaho ajanna oge kadenge nong toreng ka imah nya komo anu kitu mah ngahaja pisan mah Pak ngahaja pisan balik gawe dahar tos dahar ngarokok di musola ngarokokna teh geus keur koma atuh ku sabab rokokna akeuna kudu tanggung geus keur ngarokok begitu alhamdulillah orang kana kecebok ke kudu eta teh ngaranna kitu teh masbuk wer manjur lamun katinggalan 3 rukun teu asup sarokat anu kitu ge sarua wae lain teh jadi makmum tapi tong dihitung jadi kade Pak ya ulah selalu lamun urang ketinggalan dihitung sarokat henteu selalu teh nya tinggal di posisi urang katinggalan ku sebab naon gitu nya katinggal masbukna kunaon sebabna masbukna gitu nya apa karena tadi gitu kan tanggung rokok ieu atuh potos gawe teh dahar teu apa teu ngarokok teh sareng ngetos ngeet teh cebok cenah kitu nya berarti anggapanna ge lamun tos dahar teu ngarokok teh jorok cenah nggak pajil tos ngeet teh cebok teh jorok Pak itu akhirnya jadi eta mah kelah tukang ngarokok Pak pada ge makruh ngarokok teh dah nah itu diantara gitu nah Bapak dan Ibu sekalian kira-kira itu saja yang bisa kita bahas pada pertemuan malam hari ini mudah-mudahan masih banyak pertemuan dan waktu yang